Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullih walau karihal kafirun walau karihal musyrikun walau karihal munafiqun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli yafqahu qawli yafqahu qawli. Puji lan puji syukur mangga urang panjatkeun ka Allah anu Maha Ghafur. Shalawat kali salam mugia diteperangkenakeun ka baginda alam Nabiyuna Muhammad beserta keluarga na sahabat tabi'in tabi'at muslimin muslimat tuk nepi ka urang sadaya anu masakana itu ba muga-muga urang sadaya keng syafaat jagadimil jaja amin ya Allah ya rabbal hadratil maqaramin wal mu'azzamin sadatanal ulama wal masayyih wal asatid bil khusus para syekhinal kiram sadesa Karangsari anu sami-sami dihormati. Mugia merentan tambih kemuliaan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Wabil khusus akhinal kiram guru urang anu tidak sapada mulia anu sami-sami dihormati, mugi tambih kemuliaan ku Allah. Wabil khusus akhinal kiram anu ti perdana sadua-dua alhamdulillah bisa hadir di hadapan urang anu sami-sami dihormati, mugi tambih kemuliaan ku Allah. Aparatur pemerintah di atasan nepi ka bawahan, sipil militer, Bapak Kepala Desa beserta setap-setapna anu sami-sami dihormati, para bapak, para ibu, para pemuda kalih pemudi, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda anu sami-sami hadir di tempat anu sami-sami dihormati, mugia urang kabehan kumpul di tempat sing kenging magfirah Allah subhanahu. Para ibu sadayana, alhamdulillah ku berkah kudrah iradah Allah dina ieu waktos urang bisa kumpul deui dina acara mauludan sekaligus gunting pitanya. Alhamdulillah peresmian masjid Kampung Paniis bangunan parantos selesai geus bisa dieusi ku kabehan. Simkuring nyuhunkeun di hampura kumargi rada siang dongkap dikarenakan tadi ti babakan kayun heula. Urang babakan kayun hayang desian cenah. Sami Maulid Nabi. Alhamdulillah beres itu langsung meluncur ke Kampung Paniis sehingga bisa kumpul sareng bapak sareng ibu dina acara mauludan. Satu acana urang doakeun mudah-mudahan masyarakat Paniis anu geus antusias ngorbankeun harta tenaga pemikiran pikeun terselenggara ieu acara, urang doakeun mudah-mudahan perjuangan pengorbanan urang Paniis sing dibalas ku Allah subhanahu wa ta'ala. Bisi aya urang Paniis anu kadi datang atau masyarakat Karangsari datang ka tempat nu mawa kabingung, mudah-mudahan sing ilang kabingungna. Bisi masyarakat Karangsari terutama urang Paniis anu dongkap ka tempat mawa kasusah, muga-muga ilang kasusahna. Anu mawa pemikiran sumpeg, muga-muga ilang kasumpeganana. Anu mawa ka dieu panyakit, mudah-mudahan diilangkeun panyakitna.
anu dongkap ka ieu bisi mawa hutang muga-muga sing dienggalkeun dibayar hutangna. Bedas kana hutang mah amin oge. Para ibu sadayana, di setiap daerah hampir ayeuna keur semarak memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu ngabuktikeun bahwa urang cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, intina mengharapkan syafaatna jaga yaumil akhirat. Mudah-mudahan kumpulna urang di tempat sing ngajikeun hiji jalan memberikan kebahagiaan kabungahan ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang panis geus bebeakan dasar mah karak beres ngabangun masjid, dasar mah mauludan geus kararempes urang panis ieu. Sehingga muludan ge saayana Bu. Saya sangajieun masjid ieu saayana muludan ieu. Nu kotok 3 saayana dipencit kabeh. Nu boga embe 4 saayana dipencit kabeh. Anu boga entog dipencit kabeh. Disembur entog dan teu? Asak teu can? Siap urang, siap. Nah. Nu boga pare 10 karung dijual kabeh jeung muludan. Demi ngabuktikeun rasa cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi, nu diharapkeun ku urang-urang mendapatkan ridha Allah, mendapatkan syariat wasilah urang kumpul kieu, mudah-mudahan mendapatkan syafatul uzmati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena manusia Bu, lamun geus dina hate geus tertancap rasa cinta ka Rasulullah, rasa mahabbah ka Rasulullah, ieu dijamin bakal bisa masuk surga. Walaupun kalakuanna pihewaeun, sifatna pihewaeun, aya jelema anu kalakuanna mabok bae. Aya di panis sok mabok bae. Eueuh panis mah nya. Anu mabok di panis. Mabok janda. Mabok. Keur alam Rasulullah aya sahabat Rasul anu pihewaeun ka bina-bina. Tapi walaupun pihewaeun anu bisa memberikan senyum kepada Rasul, bisa memberikan ketawa kepada Rasul, eta cuman eta Bu, nu pihewaeun eta. Dina hatena tertanam rasa cinta ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya ngaranna Nu'man Nuaimin. Ieu pihewaeun kalakuanana. Tapi eta sakitu pihewaeun setiap bertemu dengan Rasul maneh nama mabok heula Bu. Kira-kira aya moal kurang di dieu. Jelema mun bertemu jeung kiai mabok heula. Pihewaeun ka bina-bina. Ngeselkeun ka Rasulullah kalakuanana. Bisa dileun deh ka bina-bina. Tapi hatena cinta ka Rasulullah. Dina hiji mangsa jotelna pikurang naon pihewaeun ka bina-bina jotelna. Maneh nama jelema teu puguh. Boro-boro boga harta imah ge teu boga. Tapi setiap pengajian Rasul main hadir. Bahkan sampai-sampai saking dekatna jeung Rasul cintana Rasul, walaupun jelema pi sedileuh, jelema pi hewaeun, pi odoheun, tapi sampai pernah Rasul meh teu ngajar ngaji gara-gara eta jelema eueuh. Jeung Rasul moal ngajar lamun eueuh si eta mah. Kan aneh eta. Geus ibu ulah boga prasangka jelema tukang mabok, tukang judi bakal neraka. Aya tukang mabok, tukang judi masuk surga ge. Dina hatena aya cinta ke Rasulullah. Sampai saking polongokna eta sahabat Rasul nu eta pernah maena lempang ka pasar duit teu boga. Teu boga duit, lempang ka pasar, nyiar kue, nyiar roti segala macam. Meuli tujuan nama jeung naon? Pagi ini saya akan bertemu dengan Rasul. Nek mere sarapan ka Rasulullah jeung para sahabat anu tas salat nu keur taklim. Manehna meuli. Barang geus dikumpulkeun gue, hei mana ku duitna? Kementa bae ka Rasul ge ge duitna mah. Colotok teh, Bu. Manehna nu nyokotan kue sabreg-abreg dibawa ke majelis takrim Rasul, langsung dibikeun ka Rasulullah jeung para sahabat, yuk kita makan bersama. Nya kan tek teu nikmat kumaha pamere.
wah hantem bae sahabat jeung Rasulullah ngadaharan kue barang geus beres ngabisi ka Rasulullah, ya Rasul burung dibayar, coba teu nyolotok kumaha. Tapi eta Rasul sering tertawa, sering senyum gara-gara kalakuan si eta. Eta ge sampai Rasul 1000 kagugu, akhirna kumaha ya can dibayar ieu nyaho si eta mah teu boga duit. Akhirna Rasul sampai uruan kuas-kuas ka para sahabat ieu urang bayar, dibayaran ku Rasulullah jeung para sahabat. Dina hiji mangsa rek pangajian Bu, rek pangajian cek Rasulullah, si anu aya eueuh nu amin aya eueuh teu aya ya Rasul keur teu sehat. Cek Rasul moal tulus pangajian lamun saya tahu mah. Akhirna sahabat langsung lompat Bu, ngunyiaran saya ta. Barang panggih keur ngagoler, keur ngarengkol teu sehat, keur gering. Cek sahabat nu main. Ditungguan ku Rasul. Ditanyakeun ku Rasul rek pangajian. Kumaha basana? Ya Rasul aya-aya bae. Kira-kira aya moal di model kitu. Rasulullah moal aya. Tapi si eta mah kalah ngomong gitu. Ayo geran mau tulus ngaji lamun maneh teu ka ditu mah. Akhirna berangkat ditungtun ku sahabat. Datang ke tempat pan kalah nyamuni diburin korma. Diburin talangkal korma nyamuni bae. Cek Rasul ka dieu teu mana? Aya Rasul di ditutuh cicing bae. Manehna kalah mah kalah kieu bae di sisi tangkal korma. Kumaha Rasul? Senyum Rasul kitu bae. Eta jelema sampaikan ka pernah aya kejadian kieu Bu. Ketika datang tahunan kesedihan ka Rasulullah, eta Rasul tinggalkeun ku dua sosok manusia nu sangat dicintai ku Rasulullah. Qabil tu alhamdulillah. Anu nyawer di bae. Wah kudu ngalam ibu-ibu di bae mah. Aduh, gara-gara saweran ya. Tenang Bu. Barakunallah. Eta waktu harita Kangjeng Nabi ditinggalkan ku pamajikan yang tercinta. Nu pertama ditinggalkan ku pamajikan, anu kadu ditinggalkan ku paman yang sangat tercinta. Pamajikan Siti Khadijah meninggal dunia. Paman Rasulullah Abu Thalib waktu itu meninggal dunia. Maka tahunan itu disebut Amul Hazni, tahunan kesedihan. Jarang Rasul senyum, jarang tertawa. Dasar jarang Rasul mah tertawa. Nah, doang ibu-ibu. Ibu-ibu pan lamun geus di ngomong, buak gak we. Komo di pengajian. Sampai ngompol segala macam. Barang geus kitu kumaha? Eta Nuaimin hayang ngahabagiakeun kana hate Kangjeng Rasul. Mana lempang nyiaran baluk embe. Zaid bin Sabit tukang jualan wedus, jualan embe. Diteangkeun Zaid bin Sabit, Zaid bin Sabit, nek dijual ya embe, ende. Kadi kula menta dua, jeung naon, jeung hadiah ka Rasulullah. Dibikeun tambe dua, pikeun hadiah ka Rasulullah. Cek Zaid bin Sabit, mana duitna? Atuh ke bae menta ka Rasulullah duitna mah. Karti teh. Majar maneh rek mere hadiah ka Rasulullah, duitna kudu menta ka Rasulullah, kan teu kaharti konyolna. Aya sahabat Rasulullah model kitu karakterna Bu tipeuna. Akhirna kumaha? Geus segera anterkeun itu ka Rasulullah. Bejakeun hadiah ti aing kitu. Akhirna dibawa tak embe dua dibikeun ka Rasulullah. Ya Rasul, aya hadiah. Dibikeun hadiah. Dibejakeun ti si anu. Rasul senyum Bu. Waktu itu Rasul tersenyum-senyum. Kenapa? Amul Hazni, tahun kesedihan, tersenyum-senyum waktu itu. Dina waktu hari tak mendapatkan dua hadiah embe, Rasul senyum. Karena sahabat itu paham Rasul teh kabekina daging wedus. Akhirnya dikirimlah jadikan hadiah. Ya udah cek Rasulullah diterima ku kula bejakeun salam gitu ti kaula cek Rasul. Barang geus ngomong kitu eta Ki Zaid bin Sabit camakuk bae di dinya. Camakul bae. Cek Rasulullah, atuh kapukunan teu balik-balik. Kumaha cek Ki Zaid bin Sabit? Henteu ya Rasul.
can dibayar. Kira-kira eta sahabat model kitu hewan tapi rasakeun. Eta sahabat Rasul model kitu aya Bu. Akhirna kumaha? Rasul sampai seri. Waktu harita waktu kesedihan ku gara-gara kalakuan sahabat itu, yang pertama diberi hadiah Rasul senyum, anu kadua ngadenge can dibayar Rasul seri. Sampai hata badat adrasu. Sampai ke tempo gugusi. Nah, berarti rada gede tak serinya. Karena Rasul mah jarang seri Bu. Sorina Rasul cuma tabasum, senyum. Doang ibu hareupeun salaki gitulah, senyum. Ngan lamun salaki kandel senyum gitu. Nah. Eta sahabat Rasul tapi hewan pisdin tapi mampu membuat Rasul tertawa. Rasul bisa senyum, Rasul tertawa. Jangankan masih hidupnya, sudah matinya pun masih membuat Rasul tersenyum. Dina hiji mangsa eta jelema sahabat Rasul nu eta dicabut nyawa ku Allah, mati dalam arti. Ketika kematianna membuat Rasul prihatin, membuat Rasul sedih. Saking Rasul deket jeung eta jelema walaupun nyalutak jelemana sampaikan ketika meninggal dunia, anu mandian Rasul, anu ngapanan Rasul, bahkan anu ngubur langsung turun kaliang lahat langsung Rasul. Ya Allah, tangan Rasul yang mulia yang menyentuh tubuhnya sehingga kulit sahabat disentuh ku Rasulullah haram masuk neraka. Kulit siapapun nu disentuh ku Rasulullah ini haram masuk neraka. Barang eta nu mandian Rasul, nu ngapanan Rasul, sampai nguburkeun kaliang lahat Rasul. Ya Allah, padahal jelema pihewaeun. Panggih jeung Rasul ge kalah mabok si eta mah. Kunaon mana mabok ketika bertemu dengan Rasul? Keur caper Bu, manehna mah cari perhatian. Setiap bertemu dengan Rasul kan dicarek, dia mah mabok bae. Kan haram. Ya Rasul moal deui moal. Yeh pamprok deui mah kitu di bese eta mah. Doang ibu bae keur salaki loba duit. Salaki loba duit mah pan laju caper bae ibu-ibu ge. Tual toel ka salaki. Hahaha bisa laki. Warita mah duitan salakina boro-boro moanyun bae. Nah, sanggeus tadi kuburkeun eta kinu main akhirna kumaha? Cek Rasulullah, hei sahabat geus geura bari ka ditu. Rasul penasaran, ieu jelema kalakuan model kieu boro-boro sahabat yang lain aing ge sering dikibuli cek Rasulullah. Ku ieu jelema aing hayang nyaho ditanya ku malaikatna. Buah we jelema teu bisa ngajawab ditanya ku malaikat. Akhirna kumaha? Sahabat balik kabeh, Rasul mah nongkrong nungguan hayang nyaho ditanya ku malaikat model kumaha ieu jelema. Itulah salah satu mujizat Rasul, bisa mendengarkan pertanyaan malaikat di jero kubur. Akhirna kumaha bener bae Bu. Jol malaikat mungkar jeung nakir ditanya. Memeh nanya ketika datang malaikat mungkar nakir langsung uluk salam. Ya Allah, kumaha sabasana? Assalamu alayka ya ashabal jannah. Coba. Malaikat rek nakon make uluk salam sagala. Assalamu alayka ya ashabal jannah. Keselamatan untuk wahai ahli sorga. Dikubur keneh geus disebut ahli sorga. Masya Allah, tukang mabok teh eta. Akhirna kumaha? Dijawab malaikat salam. Mudah-mudahan orang kabehan seperti itulah bertemu dengan malaikat. Allahumma ja'alna minhum. Mudah-mudahan orang jadikan seperti itu. Ngan sabatas mana amalna ya? Sabatas cinta ke Rasulullah Bu. Matakan tanamkan cinta. Itu. Mulai tak cinta ka salaki bae. Cintana ka anak bae. Cintana ka harta bae. Cintana ka jabatan bae. Di luar tahu ada sebutkan hati nu eta mah cintana di kulit hate bae. Balik dikibuli pamajikan gula ieu. Di babak pamajikan nok balik mah.
Tidak boleh masuk ke hati. Kenapa? Di dalam hati cukup dua orang, Allah dan Rasulnya. Itu kudu nama. Melebihi segalanya. Kenapa? Belum tentu salaki ibu memikirkan ibu. Belum tentu. Pamajikan bapak memikirkan bapak, belum tentu. Tapi Rasulullah SAW sudah memikirkan kita 14 abad yang lalu. Geus mikirkan urang paneis. Salaki ibu mau boro-boro mikirkan ibu apakah bakal selamat ieu pamajikan aing sampai ke surga atau tidak? Apakah bakal selamat anak aing sampai surga atau tidak? Jago boga salaki geus mikirkan sakingker bae ge. Jago boga salaki mikirkan gincu bae ge. Jago boga salaki mikirkan krim bae ge malam siang subuh dohor. Jagoan. Apakah suami kita sudah memikirkan keselamatan kita di alam akhirat, Bu? Apakah ibu pernah berpikir semua suami aing salaki aing selamat moal di alam akhirat? Buah-buah salaki aing ka neraka. Apa pernah berpikir seperti itu? Boga-boga buah-buah ya pamajikan aing ka neraka, apa pernah berpikir dong seperti itu? Wah urang mah teu mikirkeun. Berarti salaki ibu teu paduli kana ibu jeung ka anak ibu. Sanu paduli Rasulullah baheula geus mikirkeun umatna. Akhirnya kumaha ditanya bener bae tah sahabat nu eta ku malaikat, cek malaikat marrobuka, dijawab kumahna Allahu Rabbi. Rasul ngintip di luhur kadenge ku Rasul lulus. Oh cek Rasul bisa ngajawab teh eta teu nyangka sugan engol bisa ngajawab teh eta tukang mabuk hewaeun. Ditanya deui wa man nabiyuka, cek eta ahli mayit sobat Rasul nu geus ngagoler bahasana salah teh sia nanya ka malaikat coba wania salah teh nanya coba kali sakali deui. Orna malaikat kan marah rada wa man nabiyuka nu bener nanya. Wah kudu tambah kencang malaikat wa man nabiyuka cek malaikat ulah bedas-bedas jelemana aya keneh tadi luhur. Eta ngajawab gitu Kangjeng Nabi seuri di luhur kuburan. Ini bukan cerita fikih, Bu. Jangan ya. Geus paeh ge masih memberikan senyum ke Rasulullah sallallahu alaihi. Kenapa? Gara-gara cinta ke Rasulullah, dekat hatinya dengan Rasulullah. Apakah ada nama Rasul tersirat dalam hati kita? Apakah ada wajah Rasul tersirat dalam jiwa kita? Belum tentu. Jadi nah hati ibu-ibu mau lolobana duit bae Pak. Allah nu itu mah. Padahal mah dipikirin ku ibu kabeh ge bakal ditinggalkeun, Bu. Pikirkeun ku bapak kabeh bakal ditinggalkeun, harta, jabatan, dunia, anak, pamajikan bakal ditinggalkeun kabeh ge. Nu mantak baheula pernah Jibril datang ke Rasulullah, cek Rasulullah atani Jibrilu. Kakula pernah datang malaikat Jibril. Ya kula ngomong geus ka mana Allah sabodo teuing nan lir ieu di jelemana takanan ge. Di bala desa ieu jelemana. Di mana deui? Di Gebang ieu deui bae jelemana. Di Paniis ieu deui bae jelemana. Jagisuk di Abulega ieu deui bae jelemana. Jagi sukna deui di Karangsari ieu keneh bae jelemana beakeun hulu kula lieur ieu. Ieu deui jelemana nya. Ya Allah. Geus lajuna masa katimuna bae geus ka mana los. Datang ka mana bieu? Poho deui bilang. Iya, geja. Jibril datang ke Rasulullah, cek Rasul perdatangan Jibril, cek Jibril kumaha wa qala, cek Jibril ya Muhammadu, Muhammad ismasi tak fa innaka mayitun. Cek Jibril wahai Muhammad hiduplah kamu sesuka hatimu, tapi ingat fa innaka mayitun, kamu akan meninggal dunia. Iya khos ka Rasulullah tapi am ka umat tapi keun urang kabehan. Hitobna mah ka Rasulullah. Tapi nu perlu berpikir umatna urang kabehan. Hai urang Paniis, hai urang Karangsari, isma sektum.
silahkan hidup sesukamu, tapi ingat fa innakum mayyitun, kita kabeh bakal mati. Lamun geus paeh jelema asup ka alam akhirat rek kumaha? Apakah rek doang nu tadi teh bisa ngajawab pertanyaan Rasulullah nan malaikat mungkar nakir atau tidak? Pikirkeun ti kieu keneh. Hop hirup masa suka hatimu. Silahkan. Rek jadi petani sasabeuna, rek jadi pedagang sasabeuna, pengusaha sawarege. Nek jadi petani los, pejabat los, rakyat los, sabodo sasabah. Tapi ingat, fa innakum mayituna, kita semua akan mati. Kayak urang geus paeh Bu. Rek kamana minta tulung coba. Makanya awas. Kullu nafsin dha'iqatul, setiap yang bernapas pasti akan mati. Komo yang geus kolot nini jeung aki-aki anu geus lewat daripada 70 tahun, tinggal ngitung bulan, ngitung hari, ngitung tahun, nya kabeh yang itu mah segitu tulah. Bakal mati. Sudah persiapan apa yang sudah kita persiapkan untuk di alam akhirat nanti? Eta cek Jibril gitu. Yang kedua, kata Jibril disampaikan ke Rasulullah, wah bub masih tak fa innaka yupariku. Cek Jibril, wahai Muhammad, silakan kau cintai apa yang akan kau cintai, tapi ingat fa innaka mupariku, kau akan meninggalkannya. Tuh. Iya urang dinya silakan bercinta. Nek cinta dunia los, nek cinta jabatan los, rek cinta keluarga los, tapi ingat fa innakum mupariquh, urang bakal berpisah dengan yang kita cintai. Dunia yang mewah yang kita kumpul-kumpulkan siang malam, poho berang, poho peting, poho ibadah, batur ka masjid mana mah teu paduli, batur pangajian mana mah teu paduli, ku ngumpul-ngumpul harta. Fa innaka mupariquh, kau akan berpisah dengan harta itu. Silahkan cinta. Cinta ka pamajikan, ka anak, jeung sajabana. Cinta jabatan los, cinta pangkat los, tapi ingat semua yang kita cintai akan berpisah dengan kita. Pamajikan ge balik tinggalkeun Bu. Salaki ibu bakal ninggalkeun, mun teu salaki heula pamajikan heula ditinggalkeun kurang kabeh ge. Nah nu bakal dibawa ku ibu? Imah gedong nek dibawa, salaki kasep nek dibawa, moal dibawa naon? Amal perbu. Lamun urang geus paeh, maka amal urang rek goreng rek bagus, nek loba nek setik, eta bakal dipertanggungjawabkeun. Pa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Nek bagus nek goreng, nek loba nek setik, ieu amal bakal dipertanggungjawabkeun kurang di alam akhirat. Dibales ku Allah kabeh. Di dunya mah moal dibales, najan ngaji bae salat bae ge moal. Lain tempat balasan. Balasan make di alam akhirat anu bakal dibikeun ku Allah disebut lagi darul jaza. Ieu mah dunya cuman darul amal. Silahkan rek beramal rek bagus rek goreng ge. Hitungan engke pertanggungjawaban. Ibu cinta dunia, bapak cinta dunia, cinta pangkat, cinta jabatan, cinta harta, sampai ibu melupakan ibadah ke Allah. Masjid sampai sararewung gara-gara urang panes bogohna kana dunia bae. Komo ieu masjid beunang ngabangun anyar keneh ya. Ya Allah, kudu bersyukur urang diberi nikmat ku Allah Subhanahu wa taala. Karena sakabeh nikmat bakal dipertanggungjawabkan ku urang kabehan. Sehat bakal ditanyakeun, harta bakal ditanyakeun, sagala bakal ditanyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Pertanggungjawaban urang di alam akhirat ka masjid bakal ditanyakeun ku Allah. Urang paniis diberi anugerah mampu membangun masjid sakieu mewahna. Engke balik tanyakeun mampu teu ngeusianana. Urang paniis bikin masjid, ini fasilitas untuk masuk surga masjid, tapi awas bisa juga dengan masjid orang paniis masuk neraka.
teu kaharti ku aing lamun ku masjid urang paling masuk neraka secara logika teu kaharti tapi lamun secara diteliti ku agama ya Allah ketika masjid dibangun di Paniis wayahdor Allah nu berjamaah hiji-hiji acan maka orang Paniis investasi dosa di alam akhirat hiji nu berjamaah tuh waing maling henteu maok henteu nipu henteu judi henteu tapi neraka kunaon gara-gara masjidna Allah nu berjamaah ayo geura emang teu berat eta orang diberi nikmat ku Allah subhanahu wa ta'ala diberi cager diberi suku diberi sehat batur malam baru diberi sehat ku Allah subhanahu wa ta'ala ibu-ibu sehat dempang ke majelis taklim bapak-bapak sehat dempang ke majelis taklim ke masjid kamu sholat kadang-kadang jelema keur gering ge keur encok ge maksakeun aki-aki ka masjid ingkluk-ingklukan kira-kira lamun urang nu jagjag teu maksakeun rek kumaha abehan salembur berikut ustadna kiai nak wah tunggunaheun amat tapi lamun berjamaah di antara duaan ben berjamaah katutup dosana teu meunang dosa sebutna ge kifayah najan anu penting aya nu berjamaah mantakan ku ibu intip jeung ku bapa lamun di dieu aya salat lor anu berjamaah duaan maka eta bapa kudu mayar tak kadinya kudu nama iuran 50.000 sewang sapaniis jeung mayar nu berjamaah geura bae lamun teu rame sumpungan celikula wayah dohor anu berjamaah duaan masyarakat Paniis asa baraha imah 70 kali 50.000 saurangna mending dosa mending 50.000 ayo mending dosa atau mending 50.000 tuh ngomong-ngomong berjamaah mending dosa atau mending 50.000 mending 50.000 nyangges duit 50.000 bikin kalau berjamaah dua entah jangan milih naga mending 50.000 daripada dosa nanti kata bus ku 50.000 lah mending berdosa nyamoal geus tinggal kitu bae intip ku ibu nu berjamaah aya duaan Pak Ustad Utar jeung saha deui geuraeun ibu-ibu iuran kabehan Pak RT Pak RW kuliling Pak RW iuran kunaon mayar nu berjamaah ngeun duaan urang pan lebas ti daripada dosa teu menang dosa gara-gara nu berjamaah duaan geus urang iuran 50.000 sawang kali 70 3,5 juta dibagi ku duaan ceka utar dasar nage masyarakat ulah anu berjamaah kula bae duaan meujeuk kula mah moal kudu ka mana-mana ka sawah moal ka kebon moal paling meulian sawah atuh sawaktu dohor eta teh can asar 3,5 juta deui magrib 7,5 juta isya subuh kalikeun 3,5 juta kali 5 nanti 20 juta sampai sapeting nges kautar berjamaah di masjid 20 juta sampai sapeting menangna ari puguh ondang kula eta model kitu jagi sukna mah eta moal aya nu di sawah kabeh pasti berjamaah lumayan 3,5 juta kan aya 10 dibagi 10 aya 20 dibagi eta iuran ibu moal ku batur 50.000 sawaktu 5 waktu berarti 250.000 ibu yang celengan 10.000 kayak bikin kanu berjamaah mang kadang berjamaah anak kabehan nu iuran anak kabehan keluar mall tak duit ayo kan keluar mall tak duit atuh ibu kan mah salaki ibu jam menang 50.000 salaki ibu kan atuhnya geus kitu bae burung iuran sapaniis isuk-isuk 50.000 saurang bayar ke nu berjamaah nak kabehan salaki ibu-ibu cek rang da kaduhung aing teh boga salaki ya Allah urang bakal mati kabehan bu jeung Rasul jeung Jibril hop naik hirup umur hirup ge sakarepmu silahkan tapi awas maneh bakal mati yang kedua silahkan cintai apapun yang kau cintai silahkan bebas najanek poka Allah ka Rasulullah ka alam akhirat los ari kieu mah masik tak tapi ingat fa innaka mufariqu
kau akan meninggalkannya. Ibu bapak engke geus paeh bapak jeung ibu di alam akhirat pas pamajikan digusur kana sorga. Cek salaki geus dadah kagok aing sabodo geus bawa ka ditu kana lieur di dunya ge ku si eta. Cek salakina ki usuk geus paeh sapertina. Ulah amin. Ki usuk paeh amin ulah. Kula paeh balik ke alam akhirat. Pamajikan kula digusur ka neraka. Naudzubillahi min dzalik mal kula mah digusur ka neraka. Barang di cek ibu-ibu urang pares, Pak Ustad, eta pamajikan Pak Ustad digusur ka neraka. Jor teuing jangan liarkeun di dunya ge sabodo mah ajakan bae atuh. Kagok ai. Datang ka imah tarakan pamajikan ya. Moal ring panghareupan ya. Jor teuing nya berat bere duit deui kula mah. Kapan digusur majah jangan sekali kagok gusur kan itu ulah pamajikan kiai burung bu jago goreng pamajikan saya PRT pamajikan PRT paeh pamajikan paeh alam akhirat digusur pamajikan RT kana neraka kagok cek RT sakalian kan dibebaskeun pamajikan RT kana neraka RT da kumaha ya Allah cek RT geus aing masa bodoh di dunia ngalirkeun ya kagok ditinggalkeun ku RT teu paduli ka pamajikan dal mencintai di dunia mah saling cinta jeung pamajikan datang ke akhirat mah ya firuna an abih wa umi eta kabeh bakal papisah teu paduli boro-boro mikirkeun pamajikan mikirkeun nasib sorangan ngerek kumaha boro-boro mikirkeun salaki mikirkeun nasib sorangan ge bakal jadi seperti apa kita hidup di alam akhirat. Akhirnya masing-masing sabodo nyelamatkeun maneh masing-masing. Nu paduli. Akhirnya umat Rasulullah baru digosor ka neraka. Saparo maka sorga. Orang Paniis ka sorga. Desa Karangsari ka sorga. Ustadna doang sorangan ka neraka. Ustadna maka neraka. Ya Allah. Wahina Rasul ketika di alam akhirat jalan-jalan ke surga ya Allah Rasul bunga bahagia senang nempo umatna aya dina sor ditempo ya Allah wajah-wajah urang Paniis di surga kabeh di surga teu cukup ku amin kudu daek ibadah moal ka surga teh ibadah mah amin be amin naon amin ari ibadah henteu nah pengajian teluk datang mulu dan sanghek iuran saya tahu hari ngomong-ngomong sorga amin ya Allah barang geus jalan-jalan ka surga Rasulullah bahagia senang geus kitu jalan-jalan di neraka ya Allah di dileku Rasulullah ya Allah eta umat aing lain barato mulu dan teh eta kohoreng urang Paniis galuyah keneh di neraka urang Karangsari galuyah di neraka. Akhirnya Rasul saking cinta na ka umatna langsung kana pun arah sujud ke Allah Subhanahu wa taala ya Allah salamatkeun umat kula tuh urang Paniis tuh urang Karangsari tuh merebak di neraka. Akhirna kumaha ya Gusti Allah irfa ra'sak Muhammad angkatkeun sirah maneh ulah sujud bae hayang naon maneh Muhammad cek Rasulullah ya Gusti umatku di neraka salamatkan ya Allah sok sakarepna cek Gusti Allah sakarepmu silahkan cari umatmu di neraka akhirnya kangjeng Nabi langsung ke pintu neraka sanu ngajak di malaikat di neraka saged akhirnya cek Rasulullah assalamualaikum uluk salam waalaikumsalam cek malaikat Malik mbad nek ka mana aing nek nyaran umat aing lik ieu ka dieu bukakeun tah lawang neraka dibuka umat Rasul ya Allah horeng di dinya nyarampleng puadag siaran cek Rasulullah umat kaula anu dina hatena aya rasa iman rasa cinta ka kaula minimal sagede segi korma siaran di siaran panggih aya keneh umat maneh Muhammad aya keneh tuh sok siaran umat kula nu dina hatena masih aya cinta ka kula aya iman ka Allah Subhanahu wa taala
dina hatena walaupun sagede kulumud korma disiaran dicokotan ku malaikat Malik pulang dialung tina neraka mu dicokotan terus dipepel heje-heje cek malaikat Malik wahai Muhammad aya keneh Allah geus Allah deui kumaha umat aing Allah deui kabeh geus nyabrang dikamanakeun dialungkeun ka Telaga Kausar blem digodog di dinya nu disikat di Telaga Kausar nu diseuseus supaya meureuleuk kerak-kerak neraka akhirna ibu-ibu urang Karangsari anu geus nini-nini asup ka neraka dicokot ku malaikat Malik dialungkeun ka Telaga Kausar barang lep ka Telaga Kausar digosok ku malaikat di dinya barang pucunghul kaluar deui dideuleng ngancelang deui ngancelang yo Allah ari keur beles ka jero cai karisut wari geus plus kaluhur deui waranceng kaluar ti neraka tunggal mata kicep-kicep bari hideung bari goreng barang kaluar di Telaga Kausar ya Allah ditempo geulis cantik kabina-bina ceuk Pak RT nu tadi papisah tah pamajikan anak-anak pamajikan salakina ka ceuk Pak RT teh dilelekan doang pamajikan aing tah nu kamari digusur ka neraka teh ceuk pamajikanna weh eta doang salaki aing tah wah akhirna padeuleuh jarak jauh lamun napil maju rame bae leumpet kabehan saling rangkul diangkat ke Rasulullah cinta na Rasulullah ka urang kabehan sangat luar biasa di siaran boro-boro gede amalna nu leutik amalna ge aya keneh iman sakade kulumud korma ku Rasul masih diangkat paling ge urang mah kabehan ngeun sabatas mampir doang bu neraka jahanam pikeun saha li usatil mukminin neraka jahanam dicawiskeun ku Allah pikeun mukmin anu tukang doraka wayah ngaji celeb di pangajian wayah maghrib salat cicing di masjid salat nepi ka isya salat subuh telok tinggalin dohor telok tinggalin isya subuh telok tinggalin tapi ketika aya kamaksiatan kamungkaratan si eta di majlis taklim panghareupna dihareupeun organ ge panghareupna si eta makanya diharap deh tapi karena imanah ayah pernah mauludan dina hati na ayah rasa cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insyaallah Rasul yang memiliki syafaatul uzma nu bakal ngabantu ka urang kabihan makanya cintailah Rasul sedalam-dalamnya abaikan semua yang ada dunia leutik salaki leutik anak leutik harta leutik jabatan leutik yang paling besar tertanam dalam hati adalah cinta ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena Rasul cinta ke urang kabehan, Rasul sayang ke urang kabehan sehingga wani cirik di hadapan Rasul untuk keselamatan umatnya. Ketika Rasul rek wafat yang diamanatkan apa adalah ummati ummati ummati. Wasiat terakhir Rasulullah apa? As-shalah as-shalah as-shalah. Umatku ludek melaksanakan sholat. Mudah-mudahan urang paniis sanggeusna boga masjid mewah boga masjid anyar mudah-mudahan kabeh ge siap berjamaah di masjid amin ya Allah ya Rabbal alamin mudah-mudahan harta geus diteuneun di masjid ieu sing jadi amal soleh sing jadi amal jariah anu ngocor ka alam ka akhirat lain cuman urang nu bakal manggih tapi orang tua urang nini urang buyut urang insyaallah ngarasakeun hikmah daripada urang membangun masjid ya amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hampura ka ibu-ibu mungkin hanya bisa disampaikan kurang lebih nyuwun rebutan kasadayana li topik wal hidayah wa ridha wal inayah summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.